Sia bro, pesen heula. Ah, urang heula. Urang heula. Sia meni Urang heula, ih. Goblok aing nu Urang heula. Mang abi heula mang. Sabar, sabar. Oh, urang heula mang. Buru apa? Urang heula mang. Sia meni riweuh maneh. Aing heula goblok. Anggeus aing mah rek pindah ka ah. Oh, Maneh di dia sorangan. Mana masuk hubungan wae. Abi mah tong tahuan mang. Masa aing mah ini teh pek naon bawangan apa lila. Dek ganti aing mah. Yuk ke dipesenkeun. Sampai sia sorangan goblok Aing mah atuh pindah ka ditu ah. Ulah we. Oh, kasalabaran sia teh. Oh. Jajan naon sia teh? Mana nu dagang lagi? Wah, Langaran ieu ge eueuh nu dagangna aduh. Nu dirasa itu si bule tuh aya. Nu dirasa teh si Neneng dah. Jelema teh. Jeung oge kitu ladangan sia teh nu meuli teh. Aduh, teh ge meninggal templon kieu Ibu Dewan, eh budak mangkuk. Jedog gue kitu atuh. Yo, iraha pulang ieu teh. Goreng son. Nah, udah urang mah wawuh atuh. Erek jajan rek naon sia teh loba ngomong. Oke, urang basa-basi heula. Bisa-bisa pingsan gitu. Marantog seganeng. Kan lotek. Sok. Wah buru wah. Marantog. Marantog ganeng sia. Aing mah hanas. Pesan sia wah. Sia korek ka pameran goblok. Goblok wah mana. Goda. Oke, buka di deui nya pulangna. Garap duit sia teh. Sia kan Mantap, mantap atuh ganeng. Barang lapar goblok. Sar kurang ajar sesi haram jadah sia. Ngerangkeun teh punya Bu teh. Lohong sia mun huntur gojek ompong ge sia mah. Ganeng wah. Warna di sia Neneng. Mana nyerakeun? Aing teh tulus tuh hayang kupat kitu goblok. Aing geus pesan sia ngerakeun aing mah. Maneh. Ih, ngararakeun pisan hirup teh. Ih. Sok. Kumaha deui aing jadi Budak ka ditu geura uman teh budak itu mah. Gara-gara di dinya sia. Ya amangan wae mana mah. Tuh. Dibabetkeun. Aduh sia. Aing mah. Si Ijah jahil. Geus pesen geus mana mah ngerakeun. Rek ka mana ri sia tuh? Pameran aing mah. Rek ka karse. Geus gablek duit we sia. Cing ge keker heula. Tenang tua. Keker heula ke pameran aya keneh eueuh. Aya tuh pasti tah. Aing mah kekeran mah mawa Neneng gampang tuh ah. Pameran mah ke peuting atuh. Heueuh nya peuting atuh ua. Bae ayeuna mah. Tong ah peuting sok ngagubug jalu sia mah. Nah, jodoh Neneng. Mau payu keneh. Payu atuh mah kaberondong. Yo, sakitu geus boga si Edi ge ho. Bahaya tuh si Edi mah resepkeun kan kantor. Astagfirullah si Edi. Wah, wah. Yo ditanya oge ku urang si Edi mending ngurus cemburu na. Sakitu si Edi teh gajihanana gede tina Epi heueuh. Kumaha? Neneng. Si Edi geus ke malam minggu peuting. Bawa indit ku Neneng. Ah, hayang ku aing sekak. Kan kita gajihan oh. Heeh. Si Ijah mah. Meme meme eta oge meme si Neneng eta si Edi duitna ku aing cokot Ah, rek dipegat. Pek jelema nama merek. Ah, rek di WA. Teu butuhkeun. Bogaan HP. Wah, stasiun mobil Ijah tah. Wae kacamata. Sok kenal. Sok kenal aya mobil saha cik kos wau we. Aduh, meni indah keker Ijah. Keker jauh keneh teu. Si Neneng ngerengkot di kunaon Neneng? Capek ih. Capek. Sok keker heula muka nutup. Mana atuh kadeuleu ge henteu Neneng tingali maneh. Yo, alus Nah, kieu. di ditu dikekerna hawa. Lain alus ya pemandangannya. Pemandangan poek. Kudu bari mawa ka Bogoh dah ka dieu mah. Ya. Mawa ka Bogoh. Mawa kekeran. Bari Make neangan gelang, di ditu sia teh. make kongkorong, Poek wae di kacamata, ai cokor, bemo, aduh. Mbolo atuh mah. Ya atuh cing atuh kahanapna. Aduh, jadi batu. Ari kaluhur geus gaya. Bae atuh poho. Jadi batu, kayak nele si Ijah ya. Sama nu lo dihanapna meureun satanana. Emas ngagawe, ngagawe ngagantung. Aing ngomong hayang atuh balelo. Ai cokor balelo. Ai eta. Cokor make nu kitu geura. Euy. Make sepatu atuh. Heeh, ieu teh kagok ka si Uwa teh nu kitu teh amang. Hayu hayu Ijah burukeun. Teu level ting make sendal Ini indah ya, di mana ini indah-indah banget. Poek wae nah nya. Ya udah sia make kacamata atuh, kurang ajar. Oh, oh. Enggak lah kacamata caang heuh. Pemandangan aduh sekali. Sawah jah. Lain anu di dinya teh lain. Heeh. Tuh. Aya geng nu ngarametna teh seorang euy. Tuh, tinggal di ditu oge. Awas sia make kacamata mana ke keur bawa motor sia. Tuh.